Halimpu mama naon jang neme kawehna Gusti ting asa sayang asaan anu iya cek cok Nes Nes be aku halimpu halimpu teuing halimpu mah bohong akibat ku kacapean teuing wengi nya kitu apan urang teh lain sapanggung beuting teh ujang wayahna nya nya alhamdulillah nya sami sareng bapak ustaz Uus warga urang anu kita sikmalaya leres eta teh kan dari panggung ke panggung leres urang teh sami kitu kasep umpang inten
urang benten ari urang Madina seni kamu mulai Leres. Seni Sunda ari anjeun namanya ngadugikeun estoni ngadugikeun bidang agama kitunya. Leres. Ah gitu. Supaya... Malahan eta teh juara pidato sa Jawa Barat. Oh eta teh nya. Kamari. Tahun 2003 dugi ka ayeuna ge masih kene. Oh kitu. Kamari tingkat RW. Oh. Dipanggil dititah naon? Titah naon? Titah pidato. Poerbo eta teh. Poerbo. Poe Kemis. Tingkat RT. Tingkat RT. Dititah deui ku RT. Dipi warang naon tah? Pidato. Pidato. Heeh. Tuluy poe Jumaah. Malam Jumaah dipanggil deui. Naon cenah tah? Dipanggil kudu kawasa. Kulawa ka lobang kene nu butuh. Heeh. Ngaluayahna mun Eki sia ku aing dijene cenah ke ditukang cepuspet. Bujeng-bujeng anu-anu kene ya. Mohon. Senajan mamang yang ngeskolot acan hayang pae. Naon sabab nucan boga bekel jang Eki? Sok api-api ari peuting mah senabi teh. Engal wagiru cenah meunta di hampura. Buah-buah teh inung teh ya. Bungana sok culangung kagana ngetere saung kudu bersih heula urang teh. Heeh ari bieu. Laguna kotor. Naho? Kadenge di tukang. Kaditu bogo. Kaditu bekok. Eh. Tadi ye, pokok naon eta teh? Ieu teh upami upami dina dunia terbalik yeah. Matang dadang pedut ta ieu mah sanes. Naon? Aya jang Eki pedut. Aduh, Gusti. Naon sababna di panggungna kantun medut? Oh, da sami ari abi ningali oh, mangga. Alhamdulillah. Ari ningali mamah ti katebihan mah Gusti. Naon ta? Muni jiga Sahrini. Aduh. Nah, ari hareupeun. Naon ta hareupeun? Muni jiga Nini-nini. Lain jiga Eki aing teh geus Nini-nini, Bu. Bangga itu di haturanan. Kalindengna urang lajeng gede. Ulah seueur sempal ka piguyon, Ujang ah. Masih seueur atensi. Pilih yang kolong kana arto. Hae, kana waktu. Abong dasar geuleuh aing neponake ah. Naon? Mata duitan meneh teh. Heuh, apan ti kita si ka kuningan lain arek nembangun marek neangan duit gitu. Dasar sarboa. Anu sok mata duitan mah sarboa. Heuh, keun bae. Pari neangan jodoh ae. Ieu teh bapak nembe jaten rana. Aduh, mohon. Potong diiklankeun era geus kadaluarsa Eki, ari maneh? Kadaluarsa sa titik kajauhan, ari titik kadeukeutan mah hayang. Sok sarajan liat oge. Ari liat mah mencan urang teh ieu teh. Liat mun dijaga. Kolot kalapa Eki bisi teh nyaho mah. Lamun disebut kolot kalapa kudu geulis. Oh, da geulis urang mah. Geulis sot titik kajauhan. Ada teh kadeukeutan geus sarua? Pejet. Pilun ari maneh. Sakurang bacakeun eta ti pamunut-pamunut. Kunu ngora bacakeun sok bisi salah macana nini mah. Lain salah maca. Naon? Anu penting ieu nama anu utamana mah kahiji teu bisa maca. Lah bisa ari maca. Kadua teu kaciri kudu make keler panuna. Tapi daheun. Ieu ge kurut jawara. Jawara naon? Jawara jengkol. Kaciri anu gede mah aya pamunut mama kaciri mah gede dah panyunut panyunut baju panyunut baju lain ieu mah naon atuh panyunut rokok cenah teh aya rokokna meunges tos tos ayeuna mah geus diganti ning ari ka amun cat tuh anu kene ya Allah ya Robi tuh ada urang mah ngarokokna berang puting teh luhur hanap. Paingan jika kareta api. Gusti Agung. Nukeun wae aing ngarokok mah asal teh kalaku we ulah jika teparuh. Aing ngarokok mah lain lambang eta teh. Cik cik. Sok urang aoskeun. Leres. Aya request lagu. Mohon. Pamunut lagu ti Bapak Omar Hida Umar Hidayat. Hidayat. Dupi laguna iya kanggo Soibul Hajar panitia sadaya panitia sadayana dupi laguna nya eta di kantun tugas. Alah kamana tugasna nya ka Tasik Gusti salajengna jeung salajengna.